nya anger ya dan nabi mah tuh wahyu ai kuring menapsu sok orang jawab busararea nabi mah sumberna wahyu matak narima we kana keputusan Allah pan urang-urang wahyu dibaca nafsu anger nya asongkeun ku ibu 58 kalau gawa tah kitu ustad gerak kawin enrin ka imah tah aream teuing 58 dikekepan batu kurumu ku simut rek romantis ngabekok gitu zak rea rek neangan we nu 30 gitu 33 35 rada meujeuh naik deui tah sasajen naik deui peuting sok ngayangkeun ngoyok seureuf Pak leres kone urusan agama nama mak nganyangeun lah ka tokoh agama nu aya di dieu kuring we piran nerangkeun kitu patut naik deui kana peuting sok aya ngeuyeuk seureuf mimitina disicingkeun dina samak naon maksudna lalaki belah ditu awe belah dieu rumah tangga bakal sakinah teh lamun samaksud jeung satujuan ari kitu mah lalaki tujuan anak ka kaler pamajikan ka kidul geus moal balik jiga anjing jeung bagong tapi lamun duanana satujuan artina samaksud jeung satujuan geuning aya kapol heuh dipola rumah tangga sakinah teh kudu dipola ulah karena geulis da geulis mere relatif boga budak hiji gumelis 2 cumentil 3 kakusut 4 abut-abutan 5 geus opi ka bitaheun budeg-deg awak ngabeukahan kasur nomor hiji bea ku sorangan salaki nalakop kana tabeng da meota ini ke kantor desa rek naon senam dua tukang senam 2 tahun dati langsing-langsing Bandungan sok senam beres senam liliwetan goyobod comro misro sagala dilebok tempo salaki kunaon ngabegangan mikiran hutang urut baso matak judul rumah tangga mah judul lagi akad nikah lagi tarima abdi nikah kaputri tegas bapak artina narima lain narima geulisna wungkul kagoreng patutan pamajikan ge wayahna tarimakeun da rumah tangga teu kapaksa teu dipaksa celik putih celak herang gumantung hatena masing heuh nya kolot mah teu tutah-titah mun aya bacupit rumah tangga geuning kumaha cek kolot heuh nyai rasakeun da mah teu nitah tadina mah emak teh aya kahayang maneh teh susuganane jeung ustadnana ari maneh embung makeun bae heuh teu nanaon nyai jadi kolot teh ukur sambung doa mata kolot teh bisa maksa teu bisa dipaksa rumah tangga celik putih celak herang gumantung naluri hatena masing heuh nyaan itu tuh badak hadirin hadirkeun atuh 3 rupa dina rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah naon nu 3 rupa eta hiji bawa anak pamajikan ma'rifatullah sing wawuheun ka Gusti Allah 2 ma'rifatun nabi sing wawuheun kana akhlak rumah tanggana nabi 3 ma'rifatul walidaini sing wawuheun kana jasa inung bapa deuk neangan surga nu mana sok jeung Allah wawuh ku ibadahna jeung nabi wawuh ku akhlakna ka inung bapa hormat tilawatna deuk neangan surga nu mana loba jeung Allah wawuh salatna tepat waktu Qur'ana katalar ngan kolot nyeri hate ku ucapanana naklek teh kitu patut ka Allah hebat salat tepat waktu ka masjid lekat ngan anggang hirup jeung kolotna mun boga milik da teu inget saeutik-eutik acan ka kolot nyeri hate kolot ibadah beak zakat beak saum beak salat beak nah pan bahasa Allah kami nolak ibadah manusia kami nolak segala rupa nati manusia kami nolak salat zakat na manusia sapanjang eta budak goreng patut kanu jadi inung jeung bapana teh matak cek kuring mah pahala nu panggedena mah alus ka kolot ya bener Pak ya ibu ya di dia hadir aya boga milik teh kudu inget ka kolot udah kolot abdi mah teu menta singga bleg cadao dai menta mah moal kolot mah teu hayang dibalikeun deui harta kolot ka anak teu pernah kolot sugan gantian urut ngawinkeun henteu ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti Allah artina lalaki wajib mere contoh pernah teu ibu dipangadankeun ku salaki sok jawab tong keung sok pernah teu ibu dipangadankeun ku salaki waduh anjir kompak gitu kan bae tong ngajawab tina kiceup lagi kiceup apal urang
Kamari mah di Cianjur, bapak-bapak ditanya cinta Pak, pernah mang adaankeun ka pamajikan? Abdi. Iraha cinta Pak, bahasa pamajikan mawat. Rajeun sia teh mah daek adan nungguan pamajikan mawat kira. Lalaki ngakal, pamajikan ngakeul. Lalaki ngarah, pamajikan kudu ngari. Mata tugas lalaki mah bener cekolot baheula, prung padungdung manggung, prak golempang jampang, padungdung igel penjanu rusuh, bandungan enak pencaksilat, rusuhna igel, tepak lagi tepak tilu jeung pareret, bang pak do, kung pak tung bang tung ting do, kung do, kung coba ibu tarompet, tet tet, tete mah golempang pak. Tet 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 mau golempang padungdung lalaki golempang awewe naon padungdung rusuh lalaki kudu rusuh usaha pamajikan kudu kalem balanja ilmu kolot mati duit leutik jadi imah duit leutik jadi sawah duit leutik jadi motor duit leutik jadi kebon kolot baheula nu ayeuna duit gede nah sawah di Jarual kaharti teh nepi ka dinya Pak kolot baheula nyokot ilmu nu kitu patut pirang padungdung manggung golempang jampang padungdung igel penjanu rusuh golempang igel penjanu kalem lalaki rusuh usaha bisa neuneun bisa nuna tuh kolot baheula mata kolot baheula duitna leutik usahana teu netep tapi nah boga sawah tapi nah teu susah nyieun imah budak ayeuna di pabrik gede duitna tapi nah ngajarual sawah heueuh lur ku teu cicing dina tugas matak apa motong lo banyak kelan duit biasa di pabrik boga 4 juta der boga pamaji der boga salaki ku salaki serenan 500 yakin da bibir juga hareup asa talung lelengohan 4 juta sebulan iya 500 jadi teu sugema Pak